Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kaca dangu jejer anu baris digarap dina dongeng pasosonten nyaeta pahili rabi deh neku rupi-rupinya pacorok jodoh pahili rabi mah eta nya nanging sok sanaos kitu urang kereueuh we kancanya nah, masih keneh nyambung. Sokah kanca-kanca. Madep. Ulah hilap. Sepertos biasa kopi lalawuh nak ulah hilap. Nggak kanca. Nyanggakin. Pahili rabi. Yasana Superman. Kamari teh kanca parantos dugi ka kapungkur mah di sinang heula ngahareureun teuing pamisareng pembojo mah nyangalih we ka pangampaan nya kurang leuleumpang we nya hitung-hitung jalan-jalan yah Heni terus ngajakan Indit ah duit ka dinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Boga bati din. Bari leumpang teh terus saya ngobrol. Parantos numah hiji Kang Hen. Talaki awewe. Talaki dupi Kang Hendi. Numah tak Kang Hendi mah acan. Mintul meureun Hen. Hendi bari nyerenge. Hendi. Sok nyaliwang Kang eh. Yuyu ngagebes bari ngadelek. Nah, teu acan we panginten Kang Hen. Ngalih mending ge rada lami kagungan putra teh. Eh, nah gitu din. Kita sajong jon Kang Hen. Karaos ka abdi ge. Udin ditungtungan kumahehe. Kanca dang harita teh timimiti deuk ngobrol nepi kabral nak laleumpang. Kanu tiluan teh aya nu nyerangkeun. Suara urut kikindeuan yuyu teh. Kabeneran keur ngabaso di rumah makan Sarasa hareupeun pisan bioskop Sumbersari ukur kahalangan ku jalan gede we bogo we ti jero rumah makan ka jalan teh sakitu ngemplongna ku kituna jelas pisan ka tembong waktu Heni jeung Yuyu kakara tarurun tina beca oge ana heg teh ngimeutan kaayaan Yuyu waktu ayeuna dihilik-ilik teh asa beuki mencram. Pangawakanana ebreh sakitu pepalna. Pamuluna tambah siup. Wandana leuwih manis. Rupana beuki geuris teh sanyana. Udaek-udaek tumrapna ka suhara. Matak nungtun ngaheap deui we di jero dada. Rasa kapanasaranana nu beunang disebutkeun geus pareum. Lantaran geus aya tauna teu patepung lawung pamprok jonghok. Ayeuna ngadadak ka hudang deui. Akhirna jol bae pikiran anu lain-lain. Moal sudah rasa ning ati, lamun tacan kalaksanakeun. Cik paribasana, moal paeh bari molotot, lamun kahayangna geus kasorang. Kitu cek gerentes hatena harita. Memangna geus kacida pisan jauhna tina rasa beuneran. Numatak satungtung bisa katempo keneh mah. Terus bae yuyu teh dikuntit ku panenjona.
Bari sangkan magus aya tangtu Yuyu jeung salakina teh rek ka imahna Udin. Bareng geus teu katembong, geus bae suhara asup deui ka jero rumah makan. Bari diuk teh leng manehna mikir. Kudu kumaha carana sangkan maksudna teh bisa kalaksanakeun. Anajan kudu tukaran ku nyawa oge. Moal nepi ka dikoretkeun. Hate sasarna ngagerentes. Panasaran. Masing ngalakonan ngejam panabugang oge. Asa Yuyu bisa kape milih. Sana janan ukur sakicep. Carek palibasana. Hate suara terus norweco. Geus kitu. Jung manehna cengkat tina diukna. Geus babayar urut nulidaharna. Leos bae manehna kaluar. Gap kana motor Hondana. Kucerat diselah. Ger hirup. Dereng-deng bae manehna kawetan. Hayang ngebuktikeun heula. Nah bener Yuyu teh kapangampaan. Dereng-deng bae Hondana dipengkolkeun ngambah jalan Pasar Baru. Beras ke jalan Guntur, terus mengkol ngenca ngambah jalan Mandala Giri. Kleser lalaunan. Hareupeun jongko Cikopi, reg Hondana dieureunkeun. Sanggeus motorna di standar, loyong nyampeurkeun tukang Cikopi. Gek diuk dina bangku. Muka beneran rada poek teu kacaangan ku lampu. Beh, bade ngeuleut naon, Den? Tukang Cikopi teh nawaran. Sesuai ya, Mang. Ah, ya, Den. Da puguh lain hayang-hayang teu nginum. Sakitu cai susu geus disodorkeun teh, teu buru-buru diinum. Pananjona terus we manco ka beulah kidul. Sakitu geus ngarasa kesel teh, can tembong keneh bae. Puguh ge. Nu diarep-arepna laleumpangna teh sahayuna naker. Sajajalan bari guntreng. Tapi lila-lila mah tembong oge ngarong heap. Yuyu leumpangna dihapit kuduaan. Ari pek teh diimeutan deui, bet matak beuki tambah moyegna jajantung. Ebreh potongan awakna sampulur parapel ngeusi. Ebreh ngelanggeorna. Suara ngan ukur bati urui. Bari kayaan di jero dadana beuki ngaguruh jajantungna. Analar teh nu diimeutanana geus nonggongan ka manehanana. Beulah panon suara ka handap, ret kanu dempok biola nu ngeplok pinuh budaya panantang. Suara narik napas jero naker. Teu karasa manehna nepi ka ngalengak, sirahna tigledug ngabentur panyarandean bangku. Kanca dangu sadayana. Nu harita keur ngobrol teh aya kana tilu urangna. Kabeh oge taya nu teu ngagurubug. Mireungeuh suhara tigledug teh. Malah nu saurang mah kabeneran keur nguyup Cikopina nepi ka kabesekan. Nu dagang Cikopinya kitu keneh. Meh-mehan ngajlok tina pangdiukanana. Disangkana suhara teh katerap ku panyakit sakalor. Ulah-ulah bakal ketempuhan ngagotong. Kitu pamikirna. Duh. Aduh, ngadon ngalengut. Suhara bari ngahehe, seuri maur. Rutret bari kaeraan. Katempo kekerceuman. Meureunan eraeun. Cacakan upama seug ti beurang, piraku cebreh, beungeutna eceuy beureum.
Wah, kirang kulem pengintan den. Tukang cikopi nemrong, hatena mah seuri. Moalnya aya nundutan sakitu buringasna. Malah tadi oge kareret. Panona keur molotot sirikna teu ngiceup-ngiceup. Mohon mang. Suara kuram kirim. Kek kana gelas ti susuna regot regot diinum. Teu nepi ka beak, cereng we dibayar. Geus kitu derengdeng bae manehna indit deui. Nyebrut kakidulkeun. Maksudna rek terus balik ka sanding. Ari suhara geus eueuh, ari kait teh. Tukang cikopi seuri manehna kae kukusekan sorangan. Ya naon Kang? Salah saurang nuker ngopi nanyakeun bari rungah ringeuh. Ngarasa reuwas. Mireungeuh pamolah tukang cikopi siga nu ngadadak ngagigihan. Ah, ta nu nu mete ajang. Majarkeun teh nunutan. Ha, na kumaha kitu Kang? Moalnya aya nu ngalenggut molotot. Wogoh tadi teh manehna teh keur anteng neuteup itu tuh nu gutak-gitak gual geol. Katemak meureun. Da ujug-ujug ngalengak we. Tukang cikopi terus-terusan ngahehe. Har. Nu gucrak-gicrak naon? Nu saurang tetelepek bari rungah ringeuh. Pogoh manehna mah teu ngartieun meus-meus acan. Nu ngalangkung cikeneh. Tegening. Nembe pisan. Wah. Dempok biolana meni ngeplok. Mireungeuh eta. Deh. Dasar we atuh eta mah pangaruh nu mata karanjang. Pokna bari nyarengeh. Nu jadi bahan obrolan anak mah harita teh terus bae ngadereng-deng ka sanding. Sadatang-datang ka imahna gubrak bae suhara teu sirikna mebeutkeun maneh kana pangsarean. Gurepak nangkarak. Panona anteng neuteup lalangit. Kitu katempona mah. Sok padahal ukur molotot tamu. Nu puguh mah manehna teh terus we ngalamun. Mata hatena ngimeutan deui tetempoan cikeneh. Ebre, adeg pangadeg yuyu ngalangkang dina bibir panon. Nu satuluyna meujit meulit dina ati. Ngagantung dina jajantung hese naker disieuhkeunana. Akhirna suhara ngarahuh. Bluk satuluyna nangkuban. Sirahna diasupkeun kana handapeun angel. Kalah kumaha ge? Kudu kalaksanakeun. Hatena gerentes. Geus kitu korejat manehna hudang. Gek diuk si dengdang. Bari uteukna terus muter. Neangan jalan pikeun ngalaksanakeun pamaksudanana. Awahing ku hantem di pikiran. Akhirna mah kapangi oge. Serengeh manehna seuri bari jerut we turun tina ranjangna. Ketayap suara katepas. Langsung turun kaburuan. Nu satuluyna ngincit kalemur sanding tonggoh. Rek ngadatangan salah saurang kauhanana. Memed, supir opret Garut Cikajang. Nu harita rek didatangan teh. Kebeneran keur nyampak. Ngarasa kaget oge. Lantaran tara-tara tisasari kaanjangan ku suhara. Bari katempona bangun di nesnaker. Najan bener ge dalit. Ari kaanjangan peuting-peuting kitu mah arang langka. Isababna nu matak Memed ngarasa kaget. Ku kituna tog moal we ditanyakeun kaperluanana. Pantenan we, kepentingan mah Kang Med. Gera mangga lah urang ditepas we supados rineh. Suhara ngajakan pindah. Nyaan ya dina sanad teh. Bari jung we Memed cengkat tina diukna. Marengan suhara ngobrolna pindah ka tepas. Geus paduduaan dreg-dreg we suhara ngebrehkeun maksudna teu sirikna haharewosan. Memed husu ngadengekeun bari riuk pamuluna ujug-ujug gerobah kerang-kerung bari rundat-rindat tempo-tempo make bari jeung terus nutup sagala.
Tak gitu Kang Med, kumaha? Suhara namatkan cerita anak-anak, bari ditungtungan ku pananya. Wah, bangga tuh Jang. Dan naon-naon Memed geus ngerasa seunggah. Ah. Bangga kumaha Kang Med? Itu bangga teusing. Alasanana atuh gampil, Kang. Napi-api mogok atawa napi saepeun bensin, kapan tiasa bae mobil mah. Wah, nyebatkeun saepeun bensin mah. Moal tiasa Jang. Ya namung api-api mogok mah tiasa kapan? Nya tiasa oge. Mung Memet nyaritana teu diteruskeun. Mung kumaha Kang? Oh, pihak maranehanna Jang. Nah, teu acan kantenan. Iraha arangkatna? Buah moal, buah parantos. Gampil perkawis eta mah. Ku abdi tangtos bade disididik. Atuh engke di mana bade prungna? Tangtos ku abdi di wartosan. Wah, namung panginten Jang, rasa jalmi atuh. Memet keukeuh ngerasa hariwang. Cacakan upama seug teu katalian ku budi. Manehna kontan moal daek. Lantaran dihenteu-henteu oge maksud suara teh teu kurang-kurang pibahayaeunana. Alah. Perkawis eta mah tanggung jawab abdi Kang Men. Kia tulah. Engke upami abdi tos ngayakeun tindakan, akan mah biur we angkat. Beres pan ku kitu we sanes. Jantan moal lain menyangka sapongkol. Suhara bari nyarengeh. Ku kitu teh mah. Piasileunana geus kakeupeul. Moal nepi ka ngabulasin. Namun dah moal tiasa ngajejem poe atuh Jang. Ngajejem poe kumaha? Mohon, perkawis ieu teh tangtos bakal gujrud. Margi panumpang mah runingaeun. Sawios. Malah langung sae. Kang Memet mah teras we lapor ke kantor polisi. Paling-paling ge nyangka kurang ciruum. Suhara nyerengeh deui. Akal tarekahna asa beuki keuna. Moal nepi ka mencog. Upami miosian. Om upami enjing-enjing mah. Moal tiasa jeung ara. Baralikna tangtos sonten Kang Med. Eta mah langkung sae. Margi dina anjogna kapal bahasa sak ciruum. Pasti tos poek. Nyamun upami terang angkatna mah. Ih, cik abdi oge perkawis etama tanggelan abdi. Asal tos kanyawan manehna indit. Tangtos, abdi oge ngulincer kana motor. Mungkang Memed, wayahna dinten etama kedah pere. Supados abdi teh semilarian. Sawios hasilna sadinten etama, ku abdi digentosan sesekapna. Dah gitu Kang Med, kumaha? Nyamangga bae. Mung dina mamalana ulah rambat ka mareka Akang. Ismoa Kang, mugi sing percanten. Sareng ulah rugikan nimbulkeun Rajapati we Jang. Seterusna Memed ngawawadian. Moal Kang moal. Ulah boro-boro kana jiwana, kana barang-barangna oge ku abdi moal diganggu. Abdi mah butuh soteh ka etana we. Suhara deui-deui nyerengeh. Geus karuhan kitu mah. Terus bae Suhara pamitan. Teu poho memeh indi teh nganhunkeun heula. Atuh minangka pamanyerna sok we manehna ngagolerkeun duit dina meja. Pokna mah keur jajan budak. Kanca dangu isukna. Isuk-isuk keneh pisan. Geus katembong Suhara darangdang darangdeng dina hondana. Mimineungna mah ngaliwat ka jalan Ranggalawe. Sapoe dua poe gitu we gawena teh. Bari teureureuh ngareretan sedan Mercedes bogana Handy. Nu dipihapekeun di pakarangan tatanggana sisi jalan. Ngajugrug handapeun tangkal buah. Dina kaopat poena, waktu Suhara ngaliwat deui kapal badinya. Sedan Mercedes teh geus eueuh dina tempatna. Lah kada geus mantok ka Bandung atawa keur mantok ka Cikajang. Deuh, mun seukeur ka Cikajang.
Ulah-ulah maksud aing teh bakal kalaksanakeun. Suara ngagerentes di jero hatena. Bari atoh nama geus diheulakeun. Muga-muga we Hendi jeung Yuyu teh keur kacikajang. Komo upama inditna ngandaan mah tanggung ajaman manehanana teh geus tangtu bakal hasil. Tetalangke koloyong bae hondana dikasih sikeun. Reg eureun hareupeun warung api-api rek meuli rokok. Nu boga warung teh ujug-ujug nyerengeh we ngajak seuri puguh geus wawuh. Nya eta jaman manehna sok larek bek keneh ka Yuyu. Waktu keur hahadean keneh. Ka warung eta teh sok mindeng meuli udud. Atuh sanggeusna suhara barang beuli. Teu gancang-gancang indit deui. Kalah ku siwal we muka heula ududna. Maut sabatang nyot ku manehna seungeut. Sok angkat ka mana bae ayeuna teh yang ada. Mane awis-awis tepang. Nu boga warung make ngajakan ngobrol sagala. Wuguh eta pisan nu dimaksud ku suhara oge. Hayang bisa ngobrol heula pikeun nalengteng Yuyu katut salakina. Aya we mang nuju di pingit abdi teh. Suhara ngabalona bari nyerengeh. Oh kitu karah. Paingan atuh tara kapendak. Ngalangkung ka dieu. Tara mang margi tos sanes-sanesna deui sareng jalan Ranggalawe teh. Yah ieu ge bane we kapaksa mang ngalangkung ka dieu soteh. Aya kepreyogian ka dinya tah karena rencangan. Suhara mimiti ngajalankeun taktikna. Aye sumuhunnya. Tos beung-beung sareng jalan Ranggalawe atawa bisa sareng jalan Tangsi teh. Cimang tukang warung ngahaminan. Puguh manehna geus ngarti deui maksudna. Sumuhun kitu mang. Ayeuna mah kantun waasna we sareng Yuyu teh. Nuju di dieu ayeuna teh nya, mang. Kamari we katinggal teh salangkung. Suhara geus mimiti deg-degan. Hayang nyaho kumaha jawaban si emang tukang warung. Yoh sumuhun, ayeuna teh nuju arangkat ka Cikajang. Ujug-ujug rehel we nuker sakitu dipikabutuhna teh. Ku si emang tukang warung digorehelkeun. Kapancing ku pok-pokan suhara nu memangna teu siga-siga nuker ngorek katerangan. Geus karuhan kitu mah derengdang we suhara init deui bari kaayaan hatena bungangang kabina-bina. Beresat manehna ka stamplat nempo memed eueuh memang geus init teu talangke deui derengdang manehna ka jalan sanding teu nyimpang heula ka imah tapi langsung ngabiur ngambah jalan nu ka Cikajang. Gok teh pasarandog di Cisurupan. Memed kabeneran keur eureun lantaran aya nu turun. Royong ku suhara disampeurkeun dibawa ka nurada anggang di Badamian. Yen kemah di mana geus nurunkeun panumpang tong neangan muatan deui. Bieur we init deui ka Cikajang. Kumanehna ditunggu di ditu. Beres papatah suhara terus we ngadarengdeng langsung ka Cikajang. Sedengkeun Memed terus mudun nuluykeun lumampahna ngagerung ka kota Garut. Kanca dangu sadayana. Nuker waktu tadi langit sakitu bengrasna teh. Ngadadak reup cedeum. Angkebna sakurilingna. Geleger-geleger guludug di kajauhan. Beukilila jiga nu ngadeukeutan. Gulilap jeger.
Akhirnya kadengnya sore gelap, tarik naker. Peralak, peralak. Hujan mimiti turun, carang badag. Nu antukna bret we teu sirikna nu dicicikeun ti langit. Nu dibarengan ku kilat pating buri nyai. Tadi ge dibarang mimiti cur jalma-jalma nu keur lumaku di tengah jalan. Riab lalumpatan muru emper-emper toko ngaringuhan. Atuh ayeuna dina ngagebretna. Sapanjangna jalan teh mani molongpong. Kapeung-kapeungeun mobil tinggal rerung naratas jalan nu pinuh ku cileuncang. Caina muncrat ka sisi. Di sisi jalan palebah kampung Sukadana Cikajang. Tembong aya warung dua tiluna patrenggang. Warung-warung sangu jeung sawarnaning kadaharan. Nu sok biasa we diarunggahan ku supir truk atawa oplet jurusan Garut Pamengpeuk. Di warung beh tengah minangka nupang agrengna. Ka tembong di luarna disarandekeun kana tembok. Aya honda ngajugrug. Sedengkeun bogana nu tayalian ti suhara. Keur cacamuilan we di jero. Bari barang dahar teh panuna mah teu leupas ngareretan ka peuntas beulah ti kidul. Ngareretan sedan Mercedes bulau kolot nu ngajugrug dihareupeun hiji imah. Sedan Hendi nu memangna harita keur nganjang ka paman Yuyu adina Mangkarta. Tadi sama menah hujan. Sanyana mah Hendi jeung Yuyu teh rek baralik. Tapi teu ku hanteu kabur bareg manten. Antukna jadi hoream. Katambah di dicaram kunu dianjangan. Ulah waka cenah sono keneh. Malah kahayangna mah supaya maronok. Pikeun Yuyu mah taya halangan, masing kudu monok oge. Tapi ari Hendi mah teu daekeun. Basana teu kuat ku tirisna. Matak barang hujan geus mimiti ngaleutikan. Hendi mah geus liuk deui kaluar. Hayang geuraraat pisan. Ebre, teu sabarna teh. Manehna nepi ka nempo tina janela, bakating ku hayang leuwih sidik. Tumerapna ka suhara nu memang ti tadi oge. Teu leuh nitenan, geus teu bae dina hatena. Yen Hendi teh moal lila deui tangtu rek baralik. Kukituna geus teu kudu panjang-panjang deui mikir. Jung bae manehna cengkat, jreng mayar urut daharna. Geus kitu kojengkang kaluar. Langsung muruh hondana. Teu nolih hujan nu masih keneh murupuy. Jerak bae. Rendeng ngabiur ka palebah pasar nyamperkeun Memed nu keur ngalalengkur. Siap Memed. Pok narusuh. Ayeuna Memed nu harita keur nyalagon jeung kenekna ngorejat. Cumuhun. Omat Kang Mednya, sakumaha nu tos direncanakeun teh? Eh, bade sareng. Ih moal atuh nyasat atuh. Ka abdi mah ti pengker. Teu ngalobakeun ditatanya, geur bae mobilna di starter sarta teu kungsi lari oge. Oplet Memed geus ngageleser ti hareupeun pasar. Langsung nyemprung kagarutkeun. Aya nu nyetop oge. Penumpang teh teritoli. Sedengkeun suhara terus bae nyeret hondana ka hareupeun toko. Nyuhan bari ngadagoan ngurunyungna sedan Hendi. Red kana erloji tangana geus nuduhkeun pukul 5 sore. Yah, leuwih telat leuwih alus. Nepi ka palebah Sasak Ciruum teh tang tugas poek. Suara ngegerentes di jero hatena. Tacan oge aya jamna manehna cineluk didinya. Kurunyung nuker di dagoan teh ngarong heap. Majuna sahayuna. Hartina henteu nepi ka ngadius. Pirakaning deuk balik meureun. Teu kudu rurusuhan. Asal nepi we ka imah. Kabeneran teh hujan geus raat pisan. Kari cileuncang nawe nguyumbang minuhan jalan. Tetarang ke deui gucrak we suara ngeselah motorna celak kena sadel. Tapi teu buru-buru indit. Lar Mercedes Hendi ngaliwat. Ebre. Besina ngan ukur duaan. Sedengkeun Hendi mah jeung Yuyu teu barang reret kanu keur anjeuleuh dina Honda teh.
Tapi najan ngaret oge, moal nepi ka nelek-nelek. Barina oge, moal tengeteun wae deui. Lantaran suara teh make topi rada dilelepkeun. Sanggeus mobil rada jauh, rendeng wae suara ngajalankeun Hondana. Sarta dina waktu nu sakilat oge, geus pasti kasusul. Sedan teh terus wae disiap, saeutik oge teu direret. Poe beuki lila beuki reureupan. Pikeun suara mah teu beda we. Matak nambahan buliga hate. Ongkoh deui. Oplet-oplet nu biasa hilir mudik Garut Cikajam atawa sabalikna. Harita mah geus eueuh nu lamprang hiji-hiji acan. Bakuna mah eueuh muatan lantaran kapegat hujan. Katurug-turug geus maju kaburit we deui. Tumrapna ka suara mah teu beda we. Tinu di jurung laku. Hatena beuki teteg. Mual matak hariwang. Lantaran di jalan geus sakitu ti isunana. Kaharti upama dina jolna kamunjul teh geus poek. Malah imah-imah sisi jalan mah geus raang nyeureungeut lampu. Geser suara nyisikeun Hondana. Reg eureun hareupeun hiji imah nu pernahna nenggang. Mana horeng ngadatangan heula kawawuhanana. Tosin salah saurang sobat dalitna nu imahna di kampung Munjul. Oge nu kumanehna geus dibadamian. Yen poe eta teh manehna rek ngajalankeun hiji rencana nu perlu meunang bantuan ti sobat. Teh sabeleke. Pamenta suhara kitu teh. Kutosin ujug-ujug disanggupan we. Ngaran-ngaran jeung sobat dalit. Kudu daek silibelaan. Geus teu kudu manjangkeun komentar deui. Harita barang suhara ngarong heap, tosin gancang norojol, bari pok manehna nanyakeun. Beres. Tembal suhara rusuh. Kumaha pamajikan si lain? Geus diungsikeun. Wah, geus atuh dige. Sina meuting we di Cileungsing, di Mitoha. Ah, hebring atuh lah. Ya batu milusin. Teu talangke deui. Jurut bae tosin turun, ngonci heula panto. Geus kitu celak nangkot tukangan suhara. Dangdang we. Hondana maju deui. Srog kapalebah sasak Ciruum. Kasampak teh. Oplet Memed geus ngabaguk dirinya. Eh, kumaha jeung ara? Memed ngageuwat nanya. Hayang geura nyaho kumaha putusanana? Beres, teu menjog tina rencana. Ayeuna mah enggal we mobilna palangkeun. Saena teh nuju sepi. Terus caket gitu jang. Memed kalah kata lete. Atos malam ini oge ngurunyung. Abdi mah bade langsung ke lebaknya. Nyaritana gitu teh bari darang-dang we Hondana dipajukeun deui. Tapi teu kebat. Hondana direnkeun di nurada suni. Bari sakalian sina terus nyang hareup ka kidul. Pernahna di tempat Memed teh rada anggang oge. Tapi cukup bisa nitenan karena keayaan. Tekung silila, gerung tikidul aya mobil nyamperkeun. Tembong, lampuna geus dipasang. Siap sin. Suara ngabejaan tosin. Cerak kana Hondana. Bari hatena ngadadak ratug tutunggulan. Ku kitu teh amah, ngaran-ngaran nurek ngalakukeun teu bener. Teu bisa leupas tina pangaruhna. Kucerak, Hondana diselah. Ger mesin hirup. Sedengken tosin geus anyeut tukangeunana. Teu ujug-ujug maju. Nyerangkeun we heula. Kabireungeuh oplet Memed geus malang ngahalangan jajalaneun. Jiga nu keur mogok we malah kap mobilna geus dibuka. Memedna kutrakotrek kana mesin kawas nu keur uma ome. Sedengken kenaekna adina Memed ngajanteng gigireunana. Reg mobil nuti kidulkeun ngadadak eureun. Jalana kahalangan. Nu tayalian ti sedan Hendi. Kakara nepi kapalebah dinya. Naon, Pak? Hendi nanyakeun bari nololkeun sirahna. Ah, mogok, Den. Memed nembalan bari ngalieuk. Geus kitu malik deui kana mesin mobil. Hatena deg-degan. Surungkeun heula we atuh ka sisi ulah sina ngahalangan jalan.
Hendi rada ngagorowok. Ah, mau ya abot, Den. Duka macet panginten. Mementong wae we, urak orek. Hatena beuki ratuk tutunggulan, ngarasa paur ku balukarna. Lantaran naon-naon nu direncanakeun ku Suhara teh beunang disebutkeun geus nepi kana titik tujuanana. Geus moal bisa disinglar deui. Upama seuk kaambe kun wajib teh, diri manehanana geus tangtu bakal kabaud. Najan bener pok-pokan Suhara nu cenah moal nepi karamat kamale. Upama seuk katangkep. Tapi tetep we ngarasa hariwang. Iya tuh opret sagede plok bae make jeung berat sagala. Hendi ngagerendeng, geser mobilna dikasisikeun. Drut manehna turun. Lantaran aya maksudna rek ngabantuan nyurung opret sina kasisi. Sabot keur kitu, derengdeng Honda Suhara nyamperkeun, rek eureun dibelah kenca. Nu satuluyna duanana jerat jerut tarurun. Kincit we Suhara kareupeun Hendi dituturkeun ku Tosin. Bereku siwal ngaluarkeun dus leutik tina sakuna. Hendi ongkoh-ongkoh we teu ngabogaan kacuriganna naon. Sarta tacan ge sidik ka jalmana ujujug blok bae aya nu naplok kana palebah irungna. Hendi reueuseun lain sisiwo. Maksud mah nu naplok teh rek dikepeskeun. Tapi ngadadak arilang teh ngarasa lieur anu pohara. Tetenjoan bureng. Dedengean teu pararuguh. Bari karasana leuleus lungse lain dikieuna. Nu akhirna leus bae teu inget di bumi alam. Cacakan upama badana harita teu kaburu disanggap ku Tosin. Hendi teh ngagedebut bener-bener. Kunaon Kang Hen? Iyu lain deui ngarasa reuasna. Agentak manehna tuturubun kaluar ti jero mobil. Tapi kakara geclek nincak taneuh. Nggak gentak diburu ku Suhara. Lok deh. Pelebah irungna ditaplokan. Leng. Nasib Yuyu tebeda we ti Hendi. Ngalengerek kapaehan. Sarta gancang ku Suhara dirontok. Supaya ulah nepi ka ngagebru. Sedeng gentosin nu memang geus ngarti kana tugasna. Tengah dagoan diparentah deui. Regi yang bae. Hendi dipanggul. Diasupkeun kana mobilna. Geus kitu, regeyeng Yuyu kumanehna dipanggul, dibawa nyingkah tidinya. Suhara marengan bari nyeret Hondana. Ari memed bah. Sanggeus mireng rencana Suhara hasil teh, biur bae opletna nyemprung kagarutkeun. Memang kitu, kapan sakumaha nugeus dibadamikeunana oge. Ra, harus nama ulah dibawa ka imah dewek. Tosin ngagerendeng bari lempang, ngarasa paureun. Tegas tangtu manehna bakal kanyahoan. Har, nak kudu dibawa ka mana atuh? Suhara ngareret bari kerung. Ka saung sawah we euy. Supaya imah dewek ulah nepi ka kanyahoan. Atuh mah atuh manina euy. Yang poek we deui, murangan kasugemaan. Suhara teu saluyueun. Yah, wayahna we euy. Geura pek we pikir. Di mana kemanehna lilir? Cing. Dewek rek kumaha? Ujug-ujug diteken we tangtuna oge. Butak teuing ngabogaan polot teh sin. Geus beres mah nya urang singkirkeun we. Atuh urang golerkeun si jalan atawa di saung sawah. Teu naon. Suhara ngahehe. Yeuh moal keburu lilir kitu. Masin, itu kudu hariwang. Lain, di mana geun si lain teh meunang kitu sagala ra? Lain oge bobojodan pagawe rumah sakit atuh sin. Teu bisa manggihan kitu-kitu bae mah. Obat bius teh aja teh ra. Tosin terus tetelepek. Nya, bangsana obat bius lah. Kapan nurek dioperasi oge, kudu dibius heula. Nah, seperti Yuyu wae ayeuna, lantaran ku dewek terek dioperasi. Ya kudu dibius heula. Suhara ngahehe. Pikeun Suhara katutosin mah. Harita teh estuning kabeneran pisan. Kaayaan di jalan teh geus kacidanaker simpena. Memang geus jadi kabiasaan. Rireup magrib teh
Palbadinya mah tara aya nu ngulamprang saurang-urang acan. Cenah cek beja sok aya begal palbah sasak ciruum. Nu kaayanana upama peuting mah kacida pika keungeunanna. Malah truk oge nu biasana sok aya nu ngaliwat peuting-peuting harita mah eueuh nu ngagerung hiji-hiji acan. Kukituna pikeun suhara mah lain deui ngarasa tumaninahna. Dina nepina kaimah tosin teh taya nunangenan saurang-urang acan. Tetalangke deui goledag bae yuyu digolerkeun dina tempat tidur. Gelungna udar. Papakeanana awut-awutan. Diditu didieu ngaliglag udar pamungkus. Nu ngajadikeun jeroan dada suhara beuki ngagedur ngababela. Sedengkeun tosin mah geus ngarti deui ka jengkang we manehna mah kaluar ti kamarna. Nu kari ukur suhara nyang hareupan yuyu dina kaayaan teu inget. Akhirna mah kalaksanakeun oge. Suara ngagerendeng. Bari kaayaan sorot panona lain deui buringasna. Teu beda we ti satogalah nu keur nyang hareupan mamangsaan. Teu antara parah deui kalacat we. Manehna kana tempat tidur. Bret bret. Pakaian yuyu teu beda we tinu dirangsadan. Ari tosin nu harita keur nogel luarin kamar. Teu pupugu. Ambekanana ujug-ujug ngahegak. Turna ka tembong nyorojod. Teu beda we tinu lilinieun ka pangaruhan ku tetenjoanana. Aduh kanca. Cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. I carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.